Dijual lah, butuh duit, daripada cek makan diadukan ulah. Kang jual mumpung aya jalma itu sugan butuheun. Jung ameng jung. Jung ameng jung apa? Ya, mending jual weh. Tah, ek dijual ya wani sabaraha kira-kira? Sok ilikan heula. Teu wani euy, meuli oge. Teu wani hayamna lah. Kunaon kitu? Hayam naon ya, bangkok kok. Naon eta hayam, aduh, sok diadukeun unggal sore oge. Koklung meureun nya. Dasaran hayam pelung jeung bangkok. Ceng urang pariksa heula nya. Awas bisi ngegel, awas. Ang pariksa heula ya hayamna. Tuh, tuh. Nah, sukuna kieu geuning. Nah, ieu mah sukuna ge jiga nu rematik tuh. Wah, kira ku teuing hayam aya rematikan. Rematik ieu mah. Wah, jantung lagi ieu mah kudu diganti ieu mah euy, kudu dioperasi heula. Gantilah ieu mah ku jantung ieu, jantung cau geuning. Wah, mantap. Caprak geuninganan. Ih. Keur teu boga duit ieu. Tingali heula matana, tingali. Wah, mata iwakeun ieu mah geuninganan. Nah, euy kada Wah, kumaha mah kumaha jadi balik lah. Boga duit mah nu puguh nama. Wah, duitan lah. Wani.